Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng Ibu dinu pangajaran bahasa Sunda di kelas 4. Kumaha murid-murid Ibu daramang sadayana? Yuk urang kawitan pelajaran bahasa Sunda dinten ieu ku bacaan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Masih dina pangajaran 5, dinu materi nuliskeun carita pangalaman. Janten dinten ieu urang diajar kumaha nuliskeun pangalaman dumasar kanu pokok-pokok pikiran anu aya dina hiji carita. Nulis carita pangalaman. Dina nulis hiji carita, urang kedah nangtukeun heula pokok-pokok pikiranana. Anu kadua pokok pikiran teh mangrupa kalimat inti dina hiji paragraf. Anu katilu tujuanana nyaeta pikeun ngagampangkeun ngembangkeun kalimat jadi paragraf. Maksudnya, di dalam menuliskan suatu cerita, pertama kita harus menentukan dulu pokok-pokok pikirannya, apa saja yang akan kita ceritakan. Yang kedua, pokok pikiran itu merupakan suatu inti dari satu paragraf. Jadi, satu pokok pikiran dikembangkan kalimatnya menjadi satu paragraf. Nah, tujuan dibuatnya pokok pikiran itu adalah untuk memudahkan kita dalam mengembangkan kalimat menjadi satu paragraf. Ayeuna tugas hidup nyaeta ngarangkai pokok pikiran di handap ieu janten hiji karangan. Pokok pikiran anu kahiji Irma rajin diajar, anu kadua di kelas Irma ranking kahiji. Nu katiluna Irma didaftarkeun ku Bu Yani dina kagiatan cerdas cermat sakabupaten Bandung. Paragraf anu kaopat Irma jadi juara dina kagiatan cerdas cermat sakabupaten Bandung. Tah dina pokok-pokok pikiran ieu mangga ku hideuk dirangkai janten hiji karangan pondok. Tugasna aya dina kaca 58. Murid-murid sadayana mangga diserat karanganana dina buku pancen hideuk. Tong hilap gunakeun ejahan katu tanda baca anu bener. Upami parantos rengse mangga tugasna dikintunkeun sapertos biasa ka Ibu. Mung dugi dieu wae materi urang ngeunaan ngadamel hiji karangan dina pokok-pokok pikiran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun.